Halus euy daun teh euy. Kemang eta mah Mang Iki kemang. Heeh, daun. Daun naon ieu? Heuh daunna ieu ieu kembangna. Heeh, gitu. Mang anggrek lain. Coba tuh Mang Iki ulin teh ulangan ka kebon wae, Itu ka mana deui tuh kehead? Ka mall atuh. Ka mall kos nu gablek duit wae sia. Hirup di kampung ngan di kampung we geus. Nu di kota ge hayang ka dieu sia teh. Ieu rek naon geura Jalan kukurusukan ka mana dieu. sih? Sakolong. Tah kadinya. Lain kadinya balik deui ka luhur. Si kehead. Tah. Eh bener kah kolong? Ya Allah ya Robi. Kehead sia gawean aing sia. Tah bener kadinya. Tah ieu ieu. Naon Mang Iki? Lain cenah mah daun teh amis cenah. Nu mana nya? Naon? Tah. Ieu. Amis naon ieu soalnya? Teuing atuh teu nyaho. Nah, ieu batur mah amis kumaha? Dibedol meureun Mang Iki. Ka mana? Henteu ning pahit. Dibedol. Meureun. Ieu. Heuh meureunan. Amis lagi. Anjing. Kehead. Amis ya? Bener-bener kameramen teh. Jailan aing kehead. Kemana deui Mang Iki urang? Teuing sia ah, kehead sia. Ih. Nah, kembang itu kembang bareureum. Rek mandi kembang. Heeh. Wih, gagah mandi kembang. Ah. Abeh laku deui kan ini nih. Ya. Ieu warnana naon? Pink. Gurinda, eh gurinda. Gandaria. Gandaria, gandaria mah lain ieu. Gandaria teh ungu. Pan bener ieu warna naon? But si kayak dasar buta warna bener. Eta Ieu beureum. Kacamata muka gila kacamata muka. Koneng. Koneng. Aduh. Oh, nah ieu beureum. Tuh itu beureum. Ieu beureum asli ieu beureum. Itu pakai kacamata. Awas labuh deh ka handap itu tuh. Ngadoakeun teh padu we maneh mah. Oh, murag itu naon itu murag. Naon euy? Nong mama mana? Naon mak? Ini di oh. Gelo juga. Naon deui son? Si cecenggiran wae atuh kehead. Itu rek neangan naon? Heuh anu eueuh aing ge bingung. Astagfirullah. Sia tong cengar-cengir wae geura. Dibanguseun wae ti kamari video teh terbalik sia mah. Begug teh karena video teh kameraman teh diganti ku aing sia kehead. Ku saha? Ku saha we udah daek. Nu daek teh digaji. Kehead sia ngomong teh.